Tah kalapa pelakeun atuh, ulah cicing teuing maneh teh. Yo, jaga-jaga jeung isukan maneh teh bakal rumah tangga. Pelakeun ci kalapa. Kalapa naon eta? Kalapa hibrida eta teh, bibit alus eta teh. Alus bibitna ya? Alus mah ku patangkal ke lumayan. Nya, pelakeun nya bapak rek perlu lah sakedeng. Oh. Tah, ka mana eta mawa bibit kalapa jiga nama euy bibit kalapa alus. Bibit alus ieu Mamang. Kalapa hibrida ieu teh. Anu satangkal bisa sabaraha ranggeuy. Wah, loba pokona Mamang. Gede buahna ge. Ah, aing kitu mah atuh ai alus mah aing meuli dua mah rek. Dibeli we ku urang lah. Dua. Jih, gua emang ai wani kena rega mah. Soalna ieu mah bibit kalapa hibrida alus ieu mah. Ah, sah, geus baik ieu. Aing boga duitna 100. Heeh. Tah, 2 BG. Nya. Lah atuh diskon lah soalnya lagi cepean. Lah geus diskon bae atuh ka aing. Atuh balik kabeh aya kitu mah. Aduh, aing mah. Heuh atuh bae ka dia. Heuh kabeh mun ikut capan sok bae lah. Iya. Tah. Ah, siap nuhunnya mah. Heuh, heuh. Pak. Enggeus, Nah maneh teh rek pisan melak kalapa teh. Ah, kira melak kalapa opat. Gesit abi mah, Pak. Tah, heueuh kudu kitu mah beungeur bujangan. Isukan teh maneh teh bakal rumah tangga boga budak. Tah, isukan teh boga buahan kalapana teh diala ku budak maneh. Heueuh, geus isukan melak deui wong maneh anu bibitna. Heuh atuh nya, Pak. Urang ka cai heula aduh. Heuh, jing. Aing ya, kang dieu teuing. Tah, ayo wan. Pak. Aing si Isal mana? Dek. Natas di mana? Naon nanyakeun si Isal? Ya. Urang dompet murah jiga nama bisi manggihan, ek nanyakeun. Jih, teuing teu apa deh urang mah teu manggihan loket. Lain deh na eta kalapa ciga kalapa urang. Jih, wa, ieu teh menang meuli ti si Faisal pan. Tadi terus dompet uing teh leungit. Deh, ai si Faisal si goblok. Wah aing ti tadi pelakna kalah ka dijual. Teh, uing menang meuli 200.000, opat. Menang meuli kumaha? Wah aing mah. Eh, urang urang. Wah aing dilaporkeun ke polisi penadah deh. Embung. Eh, nyaho awas. Apa? Eh, kalapa aing menang meuli aing jauh-jauh ti Bandung. Ai si Isal ka mana? Lah, uruskeun we aing mah teu nyaho. Jing, aing apasna aing ngimpi naon ieu ti peuting di ge orang teu aing teh. Heuh, ampun. Ya ke mana yeuh? Bandung. Alhamdulillah tuh. Yo. Hah? Sia mah cenah balong teh loba laukan geuning uh laukan sia teh. Hah? Cek Bang Doyok, balong cenah loba laukan. Maneh aing nganas we ngaradago sia baraseu-baraseu teu meunang hiji acan. Aya nu Mang Dadang. Hah? Hareup teu deh. Atuh nyarekan meureun Mang Dadang nya. Atuh eueuh ieu. Eh, Mang Dadang mah ngajak ngaliwat. Heeh. Geus geus ngaliwat geus. Karek geus mau asa bebeja. kesehatan. Yeuh. Bebeja. Yeuh, yeuh. Aya di hareup Mang Dadang heueuh balong. Pan bieu teh ngomong kitu si Bang Geus Doyok siap, teh ya, geus hayu hayu. Siap, ya. Cicing atuh. Bedah. Wah, budak. Hah? Obeng. Tuh aing mah make salah pajak sok we aing ngalikeun. Bisa ya Mang Dadang. Oh, Si Mang Dadang. Bejaan uing heuh. Aci. Wah, nah Mang Dadang. Yuh, Mang Dadang mah kuya. Eh, kuyaan. Iya. Buru sia teh si meunang. Alah, leutik aing mah. Cekelan bisi teu meunang. Cekelan Mang Jek. Tah, Ci, tah, tah, tah. Atuh lah sia mau deui bae. Acing. Sugan aing naon? Ah, aing rek ngalauk. Ah, yang dengan sangu euy, itu bukan dengan sangu. Aduh, aing. Wah, hese Mang Jek euy. Tadi itu atuh budak tuh siga si Bang Doyok. Oh, oh, Kebelah ditu. Ajaran enggak? Bang. Ya, meunang aing. Aji. Si Eka. Tadi tukeun. Weh, kebelah ditu. Oh, iya. Aji, Mang Dadang. Budik, budik, teh Mang Dadang nu bagana. Ah, Aing ek tilep nyobaan sugan menang gurame. Hah? Ah, mana aja dengan sangu. Buset. Mana kenal budak sama lo aing? Camelang mengalang. Mana? Anjing. Iya budak. Oh, aing. Goyang aing. Teu meunang Mang Dadang. Budak, si ngagoyang balong aing. Halo, naon nu dirasa? Aing disalin sepisan eta. Dik. Wang useup. Cager aing mah kudu ka dokter pita sagala. Anjing. Goblok si Mardoyok. Anjing, si Doyok nyaluta ka aing euy. Saumur nyunyun hulu aya nu neke ka aing anjing. Leukeun mah Doyok ku aing, beuteung sia jadi helm ku aing leukeun. Ka mana mana San? Erek ulin we Pak, bapak ka mana? Erek nguseup lah paningan kewang meuleup lauk. Awing milu. Oh, hayu atuh, ya atuh ya maneh heula ieu bapak nyokot dari jajarna. Ya. Bapak nyokot jajar nampai maneh mah geura nguseup di balong. Oke tuh. Oh, jik bapak rek ngan jajar jadi sing meunang. Ah, ku aing diala nu gede ge, pumpung can aya bapak aing. Hah? Maroyok. Tunggu belasan aing pokokna mah. Deuleukeun sia ku aing, beuteung sia jadi helm ku aing. Gepok Maroyok. Anjing. Bisa. Aing si Maroyok. Ah, karunya wae anjing sabeuteng ieu. Hah. Pok. Mang Budak. Nah nyunyun terunggun aing sugan edan. Ayo mah. Lamun ka nu kieu mah nyeun hawu teh. Aman euy. Aing ameh tereh lah nu kieu we jeung ngaliwat. Kasihan naon-naon Faisal. Masukan teh bapak. Huh, sianya aing kelaka nyeri ieu ya cangkeng. Teu nanaon, Pak? Teu nanaon kayak sia aing kana cucuk ya lah babal teh.